dengdengan ukaranpan di Kampung Pajagalan Des desa Cipendei Kecamatan Pada Larang Kabupaten Bandung Baratpoe salahasa tnggal37 Desember nuges Kaliwat Ballukargen warga ngerasa gegemeun Ballukar Jebolna salah segit tanuh tekurang Ti te 45 warga nudi Ccingngan ku77 kepalakula warga Carem kucaah tepika 2 meter. Dantinggem ima warga c anu ngagui dagte nguwak ngawi kei imah warga Samlah ayah sawwatara Imah warga nu tembok najebowa kata Rajangcaah. Tina 45 anu katajangcaah ti45 diantara naruksakkti mimiti mengesan sedang tepi kaparna. Selasa orang warga Iin nemrakken Dirina jeung anak na opatan katut Incunapan urang lewimi linggung sidinana urut wangunan jagal sapi batan cicing di Imahna. q ngerasa lewang ca Dengdeng Inggiss Narajang Dei keputusan Iin Bogada dasar anu kuat lantaran tanggul anu jebo tapi kaki warita Candi bekensa gemlengna tapi ukur di benteng kusa jumle karung tane biasa lebat lantaran pond anung ke atas pondasi mesin papa didi Oh. jiji hmm. ketua RW di atas tempat atappio Yonge tapi kaki wari masih ayah 10 kepala kula warga nu caricing di pangungsian anu summebar di sa jumleng Nolook diri Nammiharep ka pemerintah Anu Bogawenang sangangkan sagancang nang ngoomeyan eta tanggul sangkan karibnate Kerndapan DCA Jadi totalnya berapa sih Pak kalau, kalau yang masih mengungsi? 4 berarti 10, 10, 10 8, ya? kurang lebih 10 pakalah. E, sekitar 30 rumah, 30 rumah yang termasuk di situ, ada rumah yang berusaha, rusak berat, sedang, oh, tapi sedang ke atas rata-rata. Sammenna caha Dengdeng ballukar limpas nawalungan Cihaurgelis Narajang dua leleok di Kecamatan Ngamprah Jeng Palah Rangkabupaten Bandung Barat poie salah saat tnggal37 Desember 2018 cah karandapan lantaran C walungan Caurgeriis limpas satu tas karandapan hujan gede tepka ngambalukarken tanggu Jebolwa taya korban jiwa dieta musibah teh Sanajan Kitu Ma 105 warga KKMCA Tepika sa meter Algi Muhammad Gifari yang Bandung TV.